kota begitu ka ampangan dibersihan jika bersih luar anak kokocop main nyangkrung tapi najis can sampurna bersih najis keneh pek teh wudunya teu sah tuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakudieu anu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopak, disodet golomong we helmna werte kahampangan kiih menjer ngompol wewes papang dikuma bersih luarna geus beres geus bersih bersih kacida pek terus wudu sah wuduna salat sah mata kade jang lalaki mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabeh warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ijal fikri li arbabil hija wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa Shadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra putrina sing janten putra putri anu soleh solehat ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu loba jelema nikah puluhan tahun teu boga anak teu bangga bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau pernah mempunyai anak pasna awewe ngarasa jadi awewe na lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewe na teh bapak-bapak asa pas mun boga anak lamun lila kawin teu boga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak makana ceurik si nada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra untung salakina bager si nadina jangan bersedih jangan berduka mohon padanya dalam berdoa sebagai tolang istri cadel awewe kita boga anak mah karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu sok cacak-cacak anakna salah ge ku kolotna mah sok dibela keneh di pataruman aya nu mabok ditewak ku lurah pan ngamuk teh kolotna teh ngasih lurah jeung ngenewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duitna ge duit ti aing jeung kebake deui ngamen ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah komo lamun anakna jadi anak anu soleh budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolotna boro-boro di akhirat dunya ge geus karasa buktina lamun boga anak soleh pikar sepeun batur maka nyeri inung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh ibu ripuh waktu ngandung ripuh teu bu waktu ngandung ibu ripuh nah habeut ngandung deui atuh apal ti mana pajujun ngandung jeung ngalahirkeun ripuh ngalahirkeun mah komo boro-boro ngahejeunkeun si eta ngahejeunkeun anak ngahejeunkeun si eta ge teu asma pan ripuh bener wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain jaba kudu ngandung jaba ngalahirkeun jaba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak aya sahabat naros ka Rasul ya Rasul kada kasa abdi hormat teh ummuka ka inung maneh teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh teras kasa Rasul summa abuka terus ka bapa maneh 3 kali ngaran inung disebut sakali ngaran bapa disebut
lain ngalecehkeun bapak teh justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti anakna. Tuhnya ada dihitung marah laweng atau ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti 4. Sebab nu hiji kemar. Bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh, matak doakeun putra putrina ieu pasaring sing saroleh. Ngan anak soleh mah teu ujug-ujug, tidak simsalabim abrakadabra. Da Islam lain agama ujug-ujug, Islam agama proses. Matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi, kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan ngundi nasib. Tapi da ieu mah judi tos teu aya di banyarnya. Teu aya banyar di banyar judi teu aya. Pokoknya tinggali mun ekene jelema tukang judi tempoe tarangna, lamun tarangna dekok tukang judi. Kalau tukang judi mah sok nanyakeun sabelah can nomor nu kaluar 23 gelo aing 22 can. Isukna nanya deui sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 can. Matak digebugan we tarangna beuki dekok we ka jero kitu tah. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat, Allah tersepen ka jama nu tukang ngimpi. Sebab Islam agama proses, Islam agama gawe. Matak Allah nyiptakeun baham hiji, nyiptakeun ramo mah 10 hartina, rancage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna. Sebab lamun urang Pataruman di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabeh ciloko. Mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh kagabah miceun leos, ngomong we wungkul. Datang nu kada, wah, nah jelema teh pipikiran pisan lain aya tong sampah, ayo miceun sampah samarangan leos. Datang nu kateu meuni bau kieu sampah cing jelema teh gara pipikirannya wah leos 80 jelema ngaliwat nempos sapangan ukur bibir wungkul anggeus sampah nama aya percuma. Datang we nu kaopat ngaliwat duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe lain jelema nu tukang ngomong wungkul tampolong kaleng belut di talian tong ngomong ganeng belut di talian teu wani ngajak gelut mah. Anak soleh teu bisa ngalukur ku ngomong tapi make proses. Iraha prosesnya anak soleh? Prosesnya anak soleh dimimitian timimiti neangan jodohna, timimiti neangan piinungan budak, timimiti neangan pibapeun budak. Sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh, neangan piinungan budak aya paribasa uyah mah tara TS kaluhur, sifat goreng mal turun ti saha. Teng manuk teng anak beraku kuncungan sifat hadege mal turun ti saha, pasti ti inung bapana. Mata ku Rasulullah dibere petunjuk lamun rek neangan pi salakieun atau pi pamajikaneun tempo sagala rupana termasuk keturunanana. Genetikna, sabab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang engkena. Gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan. Gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan. Tapi teu saeutik teu mustahil anak bangsat jadi ajengan, teu mustahil anak ajengan jadi bangsat. Eta mah kumaha engke pendidikanana. Tapi teureum kudu aya. Bapak nanya ka Jujun, ari Jujun turunan kiai ti inung kiai wungkul kabeh. Aki incu aki uyut bawa janga wareng udah kakek siwur katuncar mabur barapak galang prangkulalang lepleunang hare-hare. Tapi ka hare-hare akis hare-hare mah ika kulon ika kawentan hare-hare we. Taturunan kuring ti inung mah eta mah kiai kabeh kaluhurna. Ari ti bapa mah jeger. Jawara ti bapak mah aki jawara uyut jawara di Garut teh. Matak lamun Jujun ayeuna aya 2 turunan ti 2 nana gorowok jawara ngaji kiai eta teh aya 2 turunan. Gitu. Tapi lamun gak boleh ngajina untongna kiaina eta ti inung eta teh teureuh. Matak aya paribasa teureuh turunan. Matak lamun neangan pisalakieun pi pamajikaneun mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin. Apa sengseong? Dongdot atuh pisoleun bet inungna geus ceprut kumaha anakna. Hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapak budak boro-boro ngurus anak mere turunan alus ka anak bet nginum wae nginum haram bungkul ulah gagabah ya teangan fanfar bizatiddin taribat yadak
teangan utamakeun nu beragama sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh terutama jadi pangaruhan kana turunan ya mun neangan pamajikan meureun anu sholihah mah der dikeureuy geus dikeureuy teh bareuh meureun bakal loba ibadah keur hamil teh teu kudu dititah meureun salat getos sabab inget yen di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot baheula mun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit jabang bayi tong saturut-turutna bener teh no sabab nabut ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo nu kadenge nu karasa ku indung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganana tak tong gagabah ieu mah keur nongker hamil hayo nonton si Inul ku tah mau cintaku dikocok-kocok untung budak di jero beuteung teu ngocok oge keur hamil lain pek maca Quran buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim shod sadaqallahul azim tutup bada asar bismillahirrahmanirrahim nun sadaqallahul azim tutup ieu mah lain kadene nyok perkara-perkara nu garoreng we geuning sabasaning cek and recheck kabar-kabari gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor pajujun meuni apal kabeh pan uing sok ngareret 2 jam setengah mangaruhan tate ka anak bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kena matak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontohan sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan 7 bulanan osok kitu di pataruman osok nu bener nu mana pajujun 4 bulan 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah unggal poe alusna mah nah tapi kitu pajujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tapi kana beuteungna boro-boro anu ngariung di dinya kadenge kana ceulikna nelpon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baham inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur ngandung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah prenatal education pendidikan sebelum lahir oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Quran perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur boga anak hayang anak anu soleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Quran lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin ieu mah dahar teu baleg keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peutuy tu borosot teh budak teh bau awak ditanya budak kunaon ane beut bau awak because I meet in a zengkol kadaharana ge kudu nu hade geus hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun sok aya geuning bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeuketan kaden kabur sok aya nu kitu osok aya bu cing enak jujur nanya ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya tadengekeun bapak teu carakeun nyieuna meuni ti rapet-rapet lamun keur nyieuna rapet ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun bere bantuan motivasi pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot salakina borosot gancang ka cai balik ti cai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh inungna bari ngaharewas mana 40 peting deui bet nu kitu patut we nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana kitu maksudna ulah ieu mah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan kadeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun aa mah teu kuat nyaksian soak atau adina nu datang ka imah bidan sajam ti hari tadi datang deui aa si teteh geus ngalahirkeun meni gede budak teh sabaraha kilo 4 kilo ari si teteh salamet ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alas sia gancang ka imah bidan harewaskeun sesakeun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deukeutan begitu borosot rontok azanan pajujun da teu bisa adan ge manya urang pataruman teu bisa azan kirang sae pajujun adan malin ku sorana kalimatna nu hade sora mah tong sok maksakeun bisa adan Madinah pek teu bisa adan Madinah adan Mekah sok teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan Mekah teh nya ke bisa teu adan Mekah ibu bapak bisa teu wakilan we wakilan wakilan Allahu Akbar Allahu
bisa adan maka adan pataruman kumaha adan pataruman wakilan wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar gitu lain adan pataruman gitu lain kaduhung nitah ngawakilan ari pajujun mah lain kuna naon eta mah pajujun mah ngan ukur nyiniran biasana pan di urang mah masjid gararade nu ngeusian ngan ukur genepan eta mah di ditu ai di dieu mah malpati beda adanan jeung komatan kadang-kadang nu ngeusiana aki-aki wungkul ai budak ngorana ka mana sawot gitu loh geus beres di azanan di komatan terus eta budak teh dinaon diberengaran nya pajujun atuh pasti budak mah diberengaran nyangan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina isbahu lamun hayang anak soleh berengaran ge nu alus ulah asal-asalan berengaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong kena-kena lahirna asar poe Rebo inungna Jumaah di aranan Sarboah lahir subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma apa jujun kena-kena urang Sunda di aranan cep entod ditanya budak entod bobo sareng saha bapak entod emak ari ujang sangaran olan ari emak keur ka mana keur meuli kasur yang naon kasur yang bobo olan ari neng saja dengan abdi maritna oh neng ritna palebadi nengkeun alus palebadi sisi-sisi siritna jadi sing alus lah pajujun atuh pirege ngaran meni di kotek tak ngaran mah asal we teu bisa asal-asalan sabab lamun aya nu nanya what is the name is prayer ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareupeun nini teu balulueun asa bener we cara lohok ke ungut-ungutan padahal aing salah ibu apal teu ka Inggris apa uing mah kuncina ge boga tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah nage di Inggris mah barudak laletik tak barudak laletik umur 5 tahun 6 tahunan 7 tahunan palalinter ngomong bahasa Inggris nate what is the name apa arti sebuah nama jawab kurang pataruman the name is prayer nama itu adalah doa jadi ulah gagabah nyeun ngaran teh sabab ngaran jadi doa contoh di pataruman aya budak ngaranna Muhyiddin ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama hartina teh 10 jelema ngageroan eta budak dina sapoe Muhyiddin sarua jeung 10 doa tapi ka eta budak dina eta poe mentang sing alus kabaturan eta alus jujun cai manehna naon ngaranna eta Jujun Junaidi teu si euceun nu nangtung ulah nu make tung bodas aing nyaho sia Jujun Junaidi mah menang tafaul ka mana Jujun tafaul ka hiji sufi besar di Baghdad Syekh Abil Qasim Al Junaidil Baghdadi mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar sapertos anjeunna amin Jujun nanti mana Jujun mah bahasa Sunda Junaidi na bahasa Arab tina jundun ditasgir make aya nisbat Junaidiyun hartina teh tentara leutik tentara leutik teh hansip mata uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima naon sababna tah eta para roksang sia teh urang Banyar kaajengan teh teu sopan penek make sopan santun atuh kaajengan mah kirang jangkung gitu alhamdulillah we anu penek mah palalinter sabab otak jeung hate deukeut nah gitu oh jadi pajujun ngaran teh kudu sae wajib pajujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskeun ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun tanyakeun ka ahli nabi sisala ulah jiga urang kuningan pajujun pun anak patina Quran jenengan anake saceng teh putra teh jenengan anak syaiton tina Quran ngan setan raina tina Quran saceng raina Muhammad jahannam teu balik masing tina Quran ge da masing tina Quran ge kudu bener kena jadi imam geus 20 tahun di pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh nu kahiji ngaranna bismillahirrahmanirrahim panggilana Ohim nu kadua alhamdulillahirabbil alamin amin nu katilu maliki yaumiddin udin nu kaopat ta'in nu kalimat takim ngan nu kagenep goreng dolin bener gamena teh endol jeung ulin ngan aya alusna lamun bapana butuheun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad Engkos Ikin Eman Agus teu kudu sakecape bapana teh Al-Fatihah budak teh ngabring nu ti WC nu ti dapur nu ti kamar mandi amin
pajujud nami malaikat kenging menang, malaikat penjaga surga Ridwan bikin kana kurang cep Ridwan saya, malaikat penjaga neraka Malik bikin kana kurang cep Malik alus, malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikin kana kurang cep Jibril sok aya ngaranan budak Jibril, aya pemain Liverpool Jibril Cisse ngan kademun ngaranan budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang melitarasi di Garut budak ngaranna Jibril eta unggal poe ku inuna di titah melitarasi we ka warung cek wing teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi melitarasi. Malaikat pencabut nyawa Israil bikin kana kurang Israil alus teh tuh di Garut aya nu ngaranna Israil maju dagangna teh ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering cek indungna teh susulan si Israil susulan ka Jakarta datangna teh palebah bapana keur gering ripuh. Alhamdulillah cenah bapak tuh Ijroil geuning datang. Ampun mak aing can siapa ya ayeuna mautna malaikat nu datang pugu anakna sing hade nya ngaranan budak teh kade geus diberes ngaran budak terus eta budak teh diakikahan ceuk urang dieu mah ekah matak mun pamajikan keur reuneuh keur naon cenah keur hamil keur naon cenah keur reuneuh siapkan domana dua nabet dua bisi anak lalaki mun anak lalaki domana dua mun anak awewe domana hiji pajujun hanas nyiapkeun dua iborosot awewe pencit hiji nu hiji jual deui hese teuing bagikeun daging nasing walatra kade ulah jiga kurban zaman ayeuna nu bentet teh panitia lain di dieu ieu mah di ditu panitia kurban ayeuna mah geuning saha meuni pika sebeleun pika hulu pika kanyut beak. Ayo pelabang ngabagikan daging salah enu beunghar dikirim daging alus enu miskin ini huntu loncer tinggal hiji dibere kerewedan huntu loncer ngegel kerewedan beletok potong kerewedan teh abet baru huntu loncer nu lolong ke beuntak ku kerewedan mah cek nu lolong teh kanu bongkok kok aya naon long antar ka rumah makan boga duit boga tungtune nu lolong teh kudu bongkok pesen kadaharan anu bongkok hianat lolong ieu cek ku aing dibere eta nu kerewedan nu lolong dahar kerewedan tempo lihat cenah euy beakeun atuh tanagana dedegeng eta nu lolong ngadahar kerewedan didegeng tepikeun ka beunta barang geus beunta na meja makan sagala aya ngamuk nu anyar beunta kanu bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hipu ge loba gerwak teh nyokot centong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satakerna bok tepikeun ka ajeg cicin pan keur ngawadul dongengna ge dalahar caranya untungnya orang pasea mana jadi bentak orang jadi ajak atuh sip balik cenah balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan aya tangka ramutan keur mejana leubet ecek nu anyar bentak teh kanu anyar ajak jeg aya naon ta pan geus bentak aya itu cenah naon eta teh cenah ramutan teh karek nyaho maneh karek bentak teh eta teh ramutan teh hayang cenah urang ulah nu batur tah 20.000 cenah maling titah maling daek tanu anyar ajak teh teka teh kana tangka ramutan ngarawel anu lahir ti kosewan ai koleang teh ngek diteuleut kana taneuh garing bongkok deui eta ningali balana bongkok deui nu anyar bentang ngah kae jeung serikeun aya sajam mah seurina pika piti peureum-peureum panon teh dibentakeun rapet deui panonna teh lolong deui gambaran tetenya kupur nikmat jelemaana ya geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik ari kurban mah nu dibagikeun teh daging atah ari ekah nu dibagikeunna dagingna asakna alus sama cek para ulama mah lobakeun caina di kuah di gule keun bae komo lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik caina satima geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur osok budak dicukur di dia osok cukur budakna geus dicukur rambutna timang kira-kira sabaraha gram emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin gitu geus beres diakekahan diparas terus dikhitan teh ya khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang Banjar kurang Pataruman lalaki ngaranna disu sing tarik ngomongna disu lain disunat disudat gitu sunat kurang sunat mah sok salalah dedengean weskem jadi baskom shock breaker jadi sebleker karburator jadi kabilator septic tank jadi sepi tank cek tentara sekutu teh give me the gun maksudnya mah nginjem pistol rek nembak kalapa hejo kadenge kurang Pataruman 2 gun sudat ari sudat teh sodet ari sodet teh sopak ari sopak teh sepit nah anu disudat anu disodet anu disopak hasyafah
ari hasyafa teh pamatuk, ari pamatuk teh kukulup, ari kukulup teh kokocop. Naon maksudna buat kudu disudat? Sabab nu ngaran anu dikhitan teh Agus. Ari Agus teh boga kokocop. Di mana Agus balik wajib sholat. Biasana amun memeh sholat sok wudu, memeh wudu biasana sok kieu iki teh mejer, mejer teh papang, papang teh wewes, wewes teh ngompol. Bahasa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang, nyatu, tetegek, lelebok, lolodok, gajablok, barang hakan. Beda jeung bahasa Indonesia ngan hiji we makan. Kiai sedang makan, anjing sedang, kucing sedang. Jadi kiai jeung anjing sarua makan. Anger we uing mah bangga ku bahasa Sunda teh. Loba undak kusukna bahasa Sunda mah. Di kota begitu wer ka ampangan dibersihan jika bersih luar anak kokocop main nu nyangkung berarti najis can sampurna bersihna najis keneh pek teh wudunya teu sah atuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampunnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakudiama nu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopak, disodet golomong we helmna wer teh kahampangan kiih mejer ngompol wewes papang dikuma bersih luarna geus beres geus bersih bersih kacida we pek terus wudu sah wuduna salat sah mata kade jang lalaki mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabeh awewe koe kudu dikhitan sarua awewe ge ibu tos dikhitan da acan ibu bu itu nu ketua warung geus dikhitan acan